belajar sama penting Irma teh asik pisan. Ih, Karunya Irma itu boga batur. Oh, iya mau bisa nu baturan yang mana? Nah, Ew. Oke, dalam nyusulnya. Sialan mencukup ku aing beunang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Biletan enjing barudak. Enjing dulu. Mangga dongdong ngadegel kantong andeun dina meja. Dina ieu abdi bade mariksa tas andeun. Nyaru. Hatur nuhun ka sadayana anu tos taat kana aturan sakola. Margi ieu abdi bade kaluar tina ieu kelas kanggo ngecek kelas anu sanes. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Orang meja kena sekalian ngebahaskan dendam. Ibu, udah ibu. Ibu, karena marahnya. Marahnya nyebut kena di kolong meja bu. Oh, bagian kan bisa. Ada bu. Mangga sadayana kaduhura kaharapnya. Nya Bu. Hoi bening marana teh disaan geuring nuturkeun make up teh dina ibu. Mangga sadayana tilu ibu. Marane tetep kieu nya, awas yang mun turun. Amun turun ke ibu ditambahan. Ya Bu. Itu gara-gara secungur, orang jadi dihukum. Kayak make up kurang luntur atuh kena matahari. Benang seculun ku aing. kan kurang si culun emang pi keselen awatnya aja lemah tenggus mah culun gitu deh. Caper kabur guru. Besar culun. Mana sorangan wae diuk di dia. Perkenalkan Ardi, dia kulit baru di luar kota biasa. Mana yang ngarana sama? Maya ngaranna mana ngaranna sama. Orang ngarana Budi. Mana kelasnya di mana? Orang kelasnya di atau di Unggul. Oh sarua tuh.
jam heula poho aing ulangan teh. Ayo teh orang bareng. Ayo. Ini bisa itu jelas. Ayo lihat. Makan aja oke, kudu ngawaros ya teh ka aing. Lamun pas itu mah siapa aing beri pelajaran. Tampolis. Anjing. Sia culun, jago oge sia. Anjing. Mana kayak masalah naon jing jika mararehna Sebenarnya orang teh dibully. Sebenarnya orang teh dibully gara-gara aya naon emang nak? Orang teh kenyaho orang ge kenyaho dibully kunaon tiba-tiba maranana teh kitu ka urang. Oh mana harus bisa jaga diri atuh manehna ulah dilawan atuh ulah kitu wae. Tapi orang tuh bisa bela diri, Maya. Oh engke tuh ku orang diajarkeun ke sore nya balik sekolah ketemukan orang. Nya, boleh, nya. Nah. Halo Maya. Orang dia kalau dia ya. Arek di mana nyalati anak? Ari di imam mana bisa tuh? Itu bisa di mana aya acara. Nah, ada acaranya. Di mananya kira-kira anu? Oh, di dinya we. Di mana di Di lapangan lapangan. sekolah? Nya. Nya iya tuh. Ayo. Ganti baju heula nya manehna. Oh, nya urang pakai baju dua kok tah. Engke ketemu aing di lapangan. Nya, oke. Ayo guru Budi. Nya. Oh, di padahal ieu seru. Heeh, di sareng kurang mah balik teh heula nya teh budak teh. Ah, itu seru. Ku teh si culun bisa silat anjir. Hor, teuing main aku bisa disilat gitu. Hade. Diajarkeun ku saha eta kana? Ai nama orang kudu balas dendam. Ayo nama orang balas dendamna. Kin make barang sugannya. Mantap. Makan naonnya kira-kira? Make balok. Ide sia alus nih. Langsung ya, gaskeun. Langsung emah. Telepon kenal secara. Halo Sar, saya di mana? Iya, ini cara di tang sekolah kunaon? Sia ka sekolahnya ka dieu arurang arek ngagebugan si culun. Guys, sia mau balok. Tilak talok. Ya ngagebugan lah. Akhirnya si culun bisa disilat. Aing kadinya ayo. Ayo nanya buru, besi si culun kaburu mantong. Teman-teman. Oke. Woi, Mun. Jeung naon sih kalau sia di amat san. Sorry ya, macet. Lila. Kapan udah ngagebugan si culun sih mana salen selamba. Diajarkeun ku saha manehna? Ku si Maya anu nu beda kastean Oh, murid anyar. Si jago eta silatna. Kan mentakan mau balok ge arek diberi pelajaran deui ya ka si culun. Ayo dia tuh kudu dilalang, ayo kan. Ayo.
hebat nih si culun teh, ternyata bisa. Sugan aing mau bisa manehna. Aduh, leuweut aing anjing ku si culun tangkurakna ku aing. Monyet. Aduh, kok maranena kunaon eta? Tadi Maranena nyerang maneh ti tukang. Oh, pantesan aing Terus? sadar. Oh, ku maneh? Nya, Oh, ku urang. mantap. Nama orang minta maaf ke si Budi. Marane ayeuna namanya kan kemampuan si Budi. Nya mah. Budi urang hampurannya Bud. Aing ge hampurannya Bud. Ya ayeuna mah mending maafan we. Mai. Terus nyabut aja nama damainya Bud. Nya, Sabar Bud. urang terima damai ti Marane. Nuhun Bud. Sorry nyabutnya. Ayeuna mah balik ke urang, ayeuna mah geus penting. Isukan ke sakola deui. Urang lagi dia ke PR. Akhirnya urang damai oge nya. Mai. Nuhunnya Mai. Gara-gara maneh urang jadi bisa damai kos ieu. Ku kena naon ko ayeuna mah geus maranehna tong